Bismillahirrahmanirrahim. Babu marfu'atil asma'i utawi iki iku bab kang tetep ing dalam mertela'aken piro-piro isim kang den rofa'aken. Al marfu'atu utawi piro-piro isim kang den rofa'aken iku sab'atun pitu. Wahia lan utawi sab'ah iku al-fa'ilu fa'il. Nahu ja'a zaidun wal fata wal qadi wa gulami. Yaiku umpamane lafaz ja'a wustaka sopo zaidun ki zaid. Wal fata lan wong enom. Wal qadi lan penghulu, wa gulami lan panakawan ingsun. Wal maf'ulu lan maf'ul alladzi lam yusamma kang ora den sebut opo fa'iluhu fa'ile ladzi. Nau duriba zaidun yaiku umpamane lafaz duriba zaidun. Duriba wus den pukul sopo zaidun ki zaid. Wa yudrabu amrun lan lafad yudrabu amrun yudrabu bakal den pukul sopo amrun ki amar. Wal mubtada ulan mubtada wa khobar ulan khobar mubtada. Nau zaidun wal fata wal qadi wa gulami qaimuna. Yaikum pamane lafad zaidun utawi zaid wal fata lan wong nom. Wal qadi lan panghulu wa gulami lan panakawan ingsun iku qaimuna kang ngadeg kabeh. Wasmu kana lan isim kana wa akhwatiha lan piro-piro ande-andene kana. Nau kana zaidun qaiman yaikum pamane lafad kana ono sopo zaidun ki zaid iku qaiman kang ngadeg. Wa khobaru inna lan khobar inna wa akhwatiha lan piro-piro ande andene inna. Nahu inna zaidan qaimun yaikum pamane lafad inna zaidan satuhune ki zaid iku qaimun kang adeg. Wa tabi'u lan isim kang anut lil marfu'i maring isim kang den rofa'aken. Wahuwa lan utawi tabi' iku arba'atu asya'a papat piro-piro perkara. Anna'tu sawiji sifat nauja'a zaidunil fadilu. Yaikum pamane lafad ja'a wustaka sopo zaidun ki zaid al fadilu kang unggul. Wal atofu lan ataf nauja'a zaidun wa amrun. Yaikum pamane lafad ja'a wustaka sopo zaidun ki zaid wa amrun lan ki amar. Wa taukidu lan taukid nauja'a zaidun nafsuhu. Yaikum pamane lafad ja'a wustaka sopo zaidun ki zaid nafsuhu tegese awake zaid. Wal badalu lan badal nauja'a zaidun akhuka yaikum pamane lafad ja'a wustaka sopo zaidun ki zaid akhuka tegese dulur lanang siro. Wahadihi utawi ikilah iki marfu'at kulluha tegese sakabehe hadihi. Iku madhkuratun kang den tutur huna ing dalem kono-kono bab marfu'at ijmalan kalawan gemlengan ala sabili ti'dadi netepi ingatase dadalan bilangan. Wasayudkaru lan besok den tutur opo kulu wahidin saban-saban sawiji minha saking kabeh atawa minha saking hadihi bade saking kabeh mangga bade saking hadihi mangga kana hadihi kuluha katanya fi babin ing dalam bab mufasalatin kang den perinci
Wallahu utawi Allah subhanahu halema suci Allah wa ta'ala lan halema halur Allah iku a'lamu kang maha weruh. Babu marfu'atil asma'i ari iya babte bade mertelakeun pirang-pirang isim anu diropakeun. Al marfu'atu ari pirang-pirang isim nu diropakeun sab'atun sadayana ayat 7. Jadi dina kitab isim nu diropakeun dengan 7 siki. Wahya ari anu 7 teh al fa'ilu kahiji fa'il. Seperti mana ja'a Zaidun wal fata wal qadi wa gulami. Ja'a tos datang sa Zaidun ki Zaid wal fata jeung budak ngora wal qadi jeung penghulu wa gulami jeung abid kaula. Tayil lafad Zaidun wal fata wal qadi wa gulami sadayana diropakeun jadi fa'il. Ngan beda alamat ropana, ari Zaidun ma ropana kudomah dhahirah, ari al-fata ma domah muqadaroh kana alif, al-qadi domah muqadaroh kana ayena ya barang gulami sami domah muqadaroh kana harap nuaya samime ya mutakalim. Jadi isim nuduropake nukahijite nyata fa'il. Qauluhu al-marfu'atu sab'atun. Jadi pikeun ari pirang-pirang isim anu dirofakeun eta ayat 7. Qauluhu wahya al-fa'ilu. Kahiji fa'il contoh ja'a Zaidun wal fata wal qadi wa gulami. Tos datang ki Zaid jeung budak ngora jeung panghulu jeung abid kaula. Tah eta lafaz Zaidun wal fata wal qadi wa gulami sadayana dirofakeun jadi fa'il. Alamat rofakna Zaidun ku dhammah dhahirah, al fata domah muqaddarah kana alif, al qadi domah muqaddarah kana iya, gulami domah muqaddarah kana mim. Wal maf'ulu kaduana maf'ul alladzi lam yusama nu teu disebut naon fa'ilu, fa'ilna maf'ul alias naibul fa'il. Jadi nu kadua isim nu diropakeun teh nyaeta naibul fa'il. Seperti mana contohna nau duriba Zaidun yudrobu amrun. Duriba tos ditenggel saha Zaidun ki Zaid. Teu Zaidun teh disebat naibul fa'il. Diropakeun alamat ropana kudomah. Yudrobu amrun. Teu amrun teh diropakeun janten naibul fa'il alamat ropana kudomah. Qauluhu wal maf'ulul ladzi lam yusamma fa'ilu. Kadua isim anu dirofakeun teh nya eta naibul fa'il. Contoh duriba Zaidun tos ditengel ki Zaid. Yudrobu amrun nuju atawa bakal ditengel ki Amar. Tah lafad Zaidun sareng Amrun dirofakeun jadi naibul fa'il. Wal mubtada'u sareng mubtada wa khobaruhu sareng khobar mubtada. Jadi anu katilu isim nu diropakeun teh nyaeta mubtada nu kaopat khobar mubtada. Seperti mana Zaidun wal fata wal qadi wa gulami qaimuna. Zaidun ari Zaid wal fata jeung budak ngora wal qadi jeung panghulu wa gulami jeung abid kaula eta qaimuna anu ngadeg sadayana. Tah Zaidun mubtada wal fata diatapkeun kana Zaidun sami jadi mubtada. Sebab nu diatapkeun kana mubtada kudu sah jadi mubtada, nu diatapkeun kana fa'il kudu sah jadi fa'il. Wal qadi sami diatapkeun kana Zaidun jadi mubtada, wa gulami sami diatapkeun kana Zaidun jadi mubtada.
ngan alamat ropakna Zaidun madomah domah dhohiro al-fatah domah muqadaroh kana alif al-qadi domah muqadaroh kana iya gulami domah muqadaroh kana mim. Sami sareng contoh anu tadi contoh pa'il barang qaimuna diropakeun jadi khobar mubtada alamat ropana kuwau sabab jama' mudzakkar salim qauluhu wal mubtada wa khobaruhu katilu sareng kaopat isim nu diropakeun teh nya eta mubtada sareng khobar contoh Zaidun wal fata wal qadi wa gulami qaimuna ariki Zaid jeung budak ngora jeung panghulu jeung abid kaula eta anu ngadeg sadayana tah lafaz Zaidun wal fata wal qadi wa gulami sadayana janten mubtada barang qaimuna janten khobar mubtada diropakeun alamat rofa'na wawu sabab jama mudzakkar salim asmu kana sareng isim kana wa khawatiha sareng pirang-pirang babaturan kana ieu ge termasuk isim anu diropakeun contoh kana Zaidun qaiman kana buktosa Zaidun ki Zaid eta qaiman anu ngadeg tayeu lafaz Zaidun diropakeun janten isim kana qaulu wasmu kana kalima isim kana jeung baturna contoh kana Zaidun qaiman tah lafaz Zaidun dirofakeun jadi isim kana wa khabaru inna sareng khabar inna wa khawatiha sareng babaturan inna seperti mana nau inna Zaidan qaimun inna Zaidan sanyana ki Zaid eta qaimun anu ngadeg nu jadi contoh lafad qaimun eta qaimun teh diropakeun jadi khobar inna qauluhu wa khobaru inna kagenep khobar inna jeung baturna contoh inna Zaidan qaimun tah qaimun dirofakeun jadi khobar inna watabi'u sareng isim nu anut lil marfu'i kana isim anu dirofakeun wahua ari isim anu anut kana isim nu dirofakeun arba'atu asya'a aya opat pirang-pirang perkara jadi isim tawabi isim nu anut aya opat mana nu opat teh anatu kahiji sifat qauluhu watabi'u lil marfu'i katujuh isim anu anut kana isim anu dirofakeun anu jumlahna aya opat anatu kahiji sifat seperti mana nau ja'a Zaidunil fadilu seperti lafaz ja'a atos datang saja dun ki Zaid al-fadilu anu unggul al-fadilu anu utama anu mulia tayi lafaz al-fadilu jadi sifat kana Zaidun diropakeun sabab Zaidun ge rofa sabab ari sifat kumaha mausufna mausuf rofa sifat ge rofa tah jadi isim tawabi isim anu anut kana isim anu diropakeun teh nu kahijina nyaeta sifat seperti contoh lafad al-fadilu nu aya dina contoh ja'a Zaidunil fadilu teteh lafad al-fadilu diropakeun jadi sifat kana lafad Zaidun Zaidun ropa al-fadilu gerofa malgi sifat kuma mausub mausub ropa sifat gerofa qauluhu anna'tu jadi pikeun isim tawabi nu kahiji nyaeta na'at strip miring sifat contoh
Ja'a Zaidun al-Fadilu. Tos datang Ki Zaid anu mulia. Tah lafad al-Fadilu dirofakkeun jadi sifat kana Zaidun. Margi sifat kumaha mausub. Upami mausubna rofa, maka sifatna ge rofa. Wal atofu kaduana isim tawabi te ataf, maksudna ma'tuf dari ataf mahuruf. Wal atofu kaduana ma'tuf, seperti mana contohna ja'a Zaidun wa Amrun, datang Zaidun ki Zaid wa Amrun sareng ki Amar. Taye lafad Amrun diropakeun jadi ma'tuf, diatapkeun ka mana? Kana Zaidun. Zaidun ma'tuf alaih, wawu naharap ataf, Amrun ma'tuf. Ari ma'tuf alaih anu diatafan, ari harap ataf alat ngatapkeun, ari ma'tuf anu diatafkeun. Lamun ayeuna contoh misalna jalma bunuh diri ngagantung sorangan, jelema na nu ngagantung ma'tuf tamang harap ataf, dahan kai ma'tuf aleh. Ma'tuf aleh nu digulantungan tamang alat ngagantung, ma'tuf nu ngagantung, nu digantung gitu. Qauluhu wal atofu kadua isim tawabi teh ataf, tegesna ma'tuf. Contoh, ja'a Zaidun wa Amrun, datang Ki Zaid jeng Ki Amar. Talafad Amrun rofa diatafkeun kana lafad Zaidun. Zaidun rofa, Amrun ge rofa. Margi ma'tuf kumaha ma'tuf aleh. Ma'tuf aleh rofa, maka ma'tuf oge rofa. Ari ma'tuf aleh nyaeta kalimah anu diatafan. Ari ma'tuf nyaeta kalimah anu diatafkeun. Ari haraf ataf nyaeta parabot, pikeun ngatafkeun. Wa taukidu sarang taukid. Contoh, ja'a Zaidun nafsuhu, datang Ki Zaid nafsuhu, tegesna awakna Zaid. Tayeuh lafad nafsu jadi taukid kana Zaidun. Zaidun rofa, nafsu ge rofa. Margi taukid kuma mu'akad. Mu'akad rofa, taukid ge kedah rofa. Qauluhu wa taukidu. Katilu isim tawabi teh nyaeta taukid. Contoh, ja'a Zaidun nafsuhu, datang Ki Zaid, tegesna awak Zaid. Talafad nafsu dirofakkeun jadi taukid kana lafad Zaidun. Zaidun rofa, nafsuhu gerofa. Margi taukid kumaha mu'akad. Mu'akad rofa, taukid ge rofa. Wal badalu sarang badal. Contoh, ja'a Zaidun ahuka, datang sa Zaidun Ki Zaid ahuka, tegesna dulur lalaki anjen. Ta'iyu ahuka, ta'iyu lapad ahuka diropa ken jadi badal tina lafad Zaidun. Zaidun rof, Zaidun mubdal minhu. Hartina mubdal minhu teh nu digantian. Ari badal nu jadi gaganti. Zaidun rofa ahuka ge rofa. Margi badal kumaha mubdal minhu. Mubdal minhu rofa, badal oge rofa. Qauluhu wal badalu kaopat isim tawabi teh nyaeta badal. Onto, ja'a Zaidun ahuka, atang Ki Zaid, tegesna dulur lalaki anjeun. Tah lafad ahuka dirofakkeun jadi badal tina mubdal minhu nyaeta lafad
Zaidun. Zaidun rofa, aku kage rofa. Margi badal, kumaha mubdal minhu. Mubdal minhu rofa, maka badal oge rofa. Ari mubdal minhu hartina nu digantian. Ari badal hartina gaganti. Wa hadhihi ta ari ieu isim anu diropakeun kuluha sadayana eta madkuratun dicarioskeun huna di dieu dina bab bu marfuatil asma ijmalan secara gemleng secara global ala sabili ti'dadi netepan kana jalan itungan. Jadi di dieu mah dicaritakeun ieu isim marfuateh secara globalna ala kadar itunganana candi rinci candi jelaskeun naon fa'il naon naibul fa'il ieu mah nemedi sebatan ieu na we bilanganna hungkul wa sayud karu jeung sakedap deui bakal dicaritakeun naon kullu wahidin hiji-hijina minha tina ieu isim anu diropakeun anu tujuh teh fi babin mufassalatin dina bab anu terperinci. Jadi sakedap deui bakal dirinci hiji-hiji fa'il teh naon, fa'il teh sabaraha hiji, fa'il teh nu kumaha, ke bakal dirinci. Wallahu ari Allah subhanahu tingkana maha suci Allah wa ta'ala sareng tingkana maha luhur Allah eta alamu anu maha uninga. Qauluhu wa hadhihi kulluha. Jadi isim anu diropakeun dicaritakeun di dieu, dicaritakeun dina ieu bab cara gemleng ku jalan bilangan. Oge sakedap deui bakal dicarioskeun secara rinci.